Enggak. Bulan Mei. Apa? Saya itu ulang tahun. Ulang tahun. Iya, nenek mau kado. Ini atu merek kok mau ke Kabogoh mah. Surprise pokoknya mah. Kade, isu kurang itu tuanya. Awas sama teman merek. Siap, ini dia. Dia. Sarapan ya. Ini siap. Siap. Awas membohong. Mau bohong sumpah. Bohong kumaha tuh nya. Iya atuh. Pokoknya mah orang yang dibere kado. Siap. Gampang eta mah lah. Nyatu, orang aja nama balik saya, mau disini rekan. Terus murid. Oh, mohon, siap ayo tuh, ku abis ajar kan bisa ebago. Ayo. Duh. Coba isu kabogoh ulang tahun nih. Oh no. Kado nangin yuk. Ini bara ringung kalah. Duit teu boga. Jam beak dijualan. Duitna eueuh. Mae isuk we lah. Lieur. Bos, kunaan mah nanti nyekel HP bae sih di kamar ya. Oh, apa gua aing teh keur nanyangan HP yo. Kota yeun urang WA apal waktu tah. Aduh. Sama sok ngawiwitaan. Pangna oge. Kampung biasa kampung. Setelan zaman. Maklum bae atuh aing teh. Aya foto awewean di dieu. Lah. Gelis. Boga teh awewe dit. Hah? Boga teh awewe. Ah. Nah, bubogaan. Sega kemana sega? Teuing euy. Pak, nanya tak ketemu awas ya enggak? Oh. Nah, aku pentingkan dia. Tadi lu nak pakai dia. Gini si Ega. Tah, geningan panjang umur budak teh. Kakara gede omongkeun. Eta beungeut meni kusem kitu sia, Ga. Dekil deui. Enggeun patut. Langgeun rece sih, puguh teu boga duit aing. Baru singkunan nih, Gak. Uguhan aing teh ye. Bebeb aing ulang tahun kudu dikadoan. Teu boga duit. Aing bareng ge duit teh pinjem lah heula. Teu euy urang mah. Aing mah teu boga duit, coy. Oh, aing ge ieu lah. Kumaha tuh ye? Sia teu bareng duitnya? Oh iya, aing boga HP hayang ngagedekeun atuh. Kan bae 100.000. Tah, mana nyebut mah hayang HP? Oh, geura nu bola. Sok lah. Oh, cocok ye. Hah? Sabaraha deh? Bayar 50.000 kop. Ya tuh. Ya nyayu lah, aing keur parusing yeuh. Anjing tak kadieu tuh. Aing mah boga HP. Anu mah geus teu pusing. Suka duit. Apa sih mikiran duit deui lah. Tinggal meuli kadona. Kasaha ya meuli kado. Oh, kasih markonah nya. Heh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 
ulah ulin baik. Unggal pate ulin bejeng ulin. Eueuh tulung bantu na ka kolot mah. Ya, ya. Urus sapi, angon sapinya. Ulah waka mikeun ukieukeun ka babaturan ke deui. Kaditu. Awas sia lamun teu diurus sapi. Urus sapi kaditu. Boga anak, mani eueuh tulung bantu na ka kolot. Pagawe na teh ulin jeung ulin unggal poe. Awas rasakeun. Lamun ayeuna teu ngurus sapi, teu ngongon sapi, awas we mangkop aye. Oh no. Pun euy ari bapa aing salah sina ngurus sapi sagala. Aing tarik mikeun kado ka kabogo. Ari bapa aing hideung teu. Beli sih. Duh, kemana tuh si Ega teh meni lila? Tau dia akan bagong. Binam nih lila. Pun si Ega meni lila teuing asih. Kemana nya? Tau ditelepon.
gening teu aktif. Tar selingkuhnya euy. Oh no. Ah, mubah. Kemana budak teh? Lihat-lihat teuing nya. Aduh. Tuh, ai si Helmi euy. Heuh, deketan hayu. Ayo, ayo. Kenaan? Duh, mungkin ada guan si Ega menilila ngomong naik etek mereka do, terus 2 jam orang di dia. Oh no. Tuh, ini mana ek percaya si Ega? Si Ega mah gede wadul. Mereka do denya ulah dipercaya si Ega mana? Nanti si Ega mah gede wadul. Wah, pira aku si Ega gede bohong. Astagfirullahaladzim. Percaya. Ah, dia balat air. Oh, si Ega mah gede wadul nah si Ega mah. Pira aku gitu. As. Yo, ayo nama cong milo jeng urang hayu. Coba ngerayakan ulang tahun mana? Kemana? Makan-makan. Buka duit deh, mana? Os, kepercayaan. Ini buka duit, ya. Juragan dengkol. Ah, ya. Eh, tapi kamu guna si Ega. Ah, baik. Oh, iya si Ega, anak. Arikop. Hayu. Hayu. Ya. Jir, menik itu kain. Lah. Aing gaya-gaya kieu. Aing ka sieun mah ban sapi, geus gaya-gaya kieu. Aing mikeun gado. Ka sieun mah ban sia. Bra. Oh, sapi. Sa cicing di dieu nya, nyatuan. Ulah ka nini. Aing erek mikeun heula kado ka kabogoh ka yeuyang bebeb. Cuman heuh. Ulah ka nini. Dina aing bagian mikeun kado ka kabogoh yeuyang bebeb tercinta. Bruh, mun nyamoal atuheun. Yo, aing mah ulah percaya ka si Ega. Oh, no. Waduh, komo nyebut-nyebut aing merek kado mah. Ulah dipercaya. Nyadi saga kitu. Heeh. Ayolah menen kana jeung urang. Ayo atuh. Waduh. Teu boga aing saha? Si jiga jeung lalaki. Oh no. Wah, kana sia. Wah, kana sia. Waduh, astagfirullahaladzim. Eh, sia geuning kalah selingkuh jeung babaturan aing. Oh no. Aing nggis bebelaan meuli kado jeung maneh. Mah di sia kalah selingkuh. Bon saha maneh lila teu datang-datang di daguan geus 3 jam. Bujur geus asa akaran. Ditelepon teu aktif-aktif. Tos sia dilebok bagong. Bagong-bagong beukeun aing. Kelet daging aing mah. Ya Allah, hape aing pae. Jadi gadekeun ka si Adit. Sia teu ngaku kehet. Oh no. Kurang teu bebeja ka kabogoh aing. Aing teu saha. Kumaha teh sia? Kalah selingkuh jeung kabogoh aing. Da kabogoh sia nu hayang jeung aing. Oh no. Duh. Kudu dikumahakeun atuh ieu kado. Mun nya kudu kasapikeun mah. Nah. Kan sia. Syukurlah. Ah, nyecong init lah. Eh, tapi saha itu di kebon aing? Bang budak teh kok kalau kena kepelakan aing sagala. Oh no. Teh hidang ieu budak. Awas kok aing mun kapahin ieu budakna. Oh no. Itu sapi kakak ngarenya kebon batur deui. Aing ketepuan ieu mun ku atuh euy. Oh no. Aduh. Bisa hari ieu ngarenya kena pelakan aing. Bruh. Bodas di sakina. Ari sapi saha di bisa kena kebon aing. Oh no. Kawanian bisa diangon di dieu. Hah? Bruh. Sapi urang mang. Mari. Kumaha di sia ngangon sapi di kebon aing? Sapi mah ditinggalkeun ari sia kalau bobogohan, rajin bobogohan. Ieu kebon aing pejet ieu di hakaran sapi. Pokona mah hayang ganti rugi dia ganti rugi. Ampun mang. Ampun lah. Ganti rugi. Ampun. Ampun. Alus.
pas lah kalah labus ya. Kawalat ngaruh kebon aing tuku sabis ya. Kawalat pokok nama. Aduh, anjir pun sial-sial teuing sih. Kebogoh direbut batur, sapi ngeranya kebon batur, nyai labu. Oh no. Aduh, ni sial-sial teuing. Coba yo kado, kumaha nasibna? Ku dibikin ke saha menyaka sapi mah. Oh no. Arji, teu sapira kado nama. Dengan pulpen buat menuliskan cinta kita berdua.